Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah alladzi sannali ibadihi nikah wa nahahum anisifah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin wa ashiruhuna bil ma'ruf al ayah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Amin. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Amin. Amma ba'du. Wahai kaum muslimin wal muslimat nu berbahagia di mana wae ayana. Ieu pribados Kiai Haji Kusnadi MA, Ketua Pondok Pesantren Nurul Hidayah, Kampung Tanjung, RT 5 RW 1, Desa Datar Nangka, Kecamatan Sagaraten, Kabupaten Sukabumi. Bade nguningakeun ciri-ciri jelema bahagia. Anu kieu pokna pidawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arbaun min sa'adatil mar'i. Ang takuna zawjatu sholihatan wa auladuhu abraron wa hulatauhu sholihin wa ayakuna rizquhu fi baladihi. Arbaun min sa'adatil mar'i. Opat rupa tina sapalih ciri-ciri kabagian manusia. Antakuna zawjatu sholihatan. Nu pertama jeung utama yen bukti ciri bagian jelema bojona sholihah, salakina sholih. Di mana-mana bojona sholihah, salakina sholih, tangtuna kabagian duniana jeung akhiratna bakal terasa ka eta jelema. Sakumaha pidawuh Allah, man amila sholihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Maka sing sari jalma nu berbuat amal soleh, jalma nama bade pamegat atau istri bari jalma nu beriman, maka demi aing nu agung insya Allah bakal ngabales ka eta jalma ku kahirupan anu thayyibah, ku kahirupan anu indah, anu marna, anu bunga di dunia dugi ka hari kiamat. Amin ya rabbal Amin. Deui pidawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus sholihah. Ari dunia eta banda hiasan sementara. Ari pangsae-saena banda hiasan dunia nyaeta awewe anu sholihah teh. Muga-muga ya Allah bojo urang sing kagolong jadi bojo sholihah. Mana bojo sholihah teh ciri-cirina? Khairun nisa imra'atun inna dorata ilaiha syarotka. Aripang saya pirang-pirang istri, aripang solehahna pirang-pirang istri. Nyata istri lamun ningali sang suami kanu eta jadi istri syarotka ngabungahkeun ka anjeun suami. Jadi eta istri teh di mana bergaul jeung suamina di rumahna ngagembirakeun jadi salakina. Eta ciri istri anu salihah. Wa in amarataha atau atka, lamun marentah si salaki kana jadi istri, maka eta si istri ngawaro kana paritah nu jadi salaki. Ta eta ciri-ciri anu istri anu saleh. Terutama lamun salaki aya kahayangna berat kahanap, istri ngarti sorangan. Tangtu istri kitu matak betah salaki di imah. Tuluy ciri istri anu salehah teh deui. Wa in gibta anha hafidot kapi malika wa nafsika. Lamun jauh ti salakina nyaba teu aya di rumah eta istri. Eta istri ngaraksa dirina hanteuna paharam pagaweanana, ngaraksa hartapana salaki, ngaraksa parji. Jadi di mana-mana jauh jeung salaki eta istri ngaraksa jiwa jeung raga hanteu berbuat serong. Harta mana salaki dijaga kumaha. Eta ciri-ciri awe anu salihah. Sakumaha dijelaskeun pidawuh Allah dina surat An-Nisa nyata ayat 34.
Solihatu qanitatun muti'atun lillah qaimatun bihuquqil azwaj hafizatun lil ghaib. Ari pirang-pirang istri anu solihah nyaeta pirang-pirang istri nu ngabakti taat ka Gusti Allah jeung nawaro nyumponan kana hak-hak kasalakian. Maksudna nyumponan kana hak kawajiban kasalaki. Jadi ngawaro sak mamistina istri ngabdi kan jadi salaki jeung di mana-mana jauh eta salaki keur nyaba atawa ka mana wae jauh teh eta istri ngaraksa dirina henteu berbuat ngalarang aturan agama, ngaraksa diri teu berbuat zina, henteu cek paribasa ulah salaki eueuh geur di imah bobogohan eta mah teu bener, lain solihah, salah eta nu ewe kitu. Itu jeung deui lalaki anu kumaha lalaki nu soleh diterangkeun deui lalaki anu solih nyaeta dina surat An-Nisa ayat 34 ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ari pirang-pirang salaki eta pelindung pirang-pirang istri. Di si salaki teh bertanggung jawab kana jadi istri. Sabogar masa yen harakat darajat laki leuwih unggul daripada istri, maka si eta si suami si salaki teh terus berjuang melindungi nu jadi bojo-bojona. Langsung si lalaki anu soleh teh nyumponan hak kewajiban nafkah batin, nyumponan hak kewajiban nafkah dohir. Terus deui nyumponan kewajiban perintah agama, perintah negara. Jadi salaki jadi contoh, jadi suri tauladan kanu jadi istri baik duniawi atau ukhrawi, alakna pikaridoweun nu jadi istri. Gitu istri di anu solihah alakna pikaridoweun anu jadi salaki. Maka di mana geus tumiba salaki ridho kanu jadi bojo, bojo ridho kanu jadi salaki, tantuna hirup di dunia bakal pedo. Sarena ge bakal pakekeup we sareng bojo. Amin ya rabbal alamin. Tah jadi anu kahiji ciri kabagiaan jalmi yen bukti istrina solihah pamagata soleh wa auladu abraron. Nu kaduana ciri bagiana jelema yen bukti putra putrina sarahe akhlakna ngabakti ka Allah, ngabakti ka indung bapak, supaya urang saraya ngabogaan putra anu solih terus solihah, ngabogaan putra anu kagolong sana solihin jeung solihah, eta putana urang kudu dibere nasihat. Jampekna mun ceuk basa Sunda aya 3 rupa. Hiji budak teh kudu di piratu, kadua budak teh kudu disatru, katilu budak teh kudu diguru. Iraha eta budak kudu dipiratu umur 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Didemang-demang, didempuk-dempuk ku si bapak jeung si ibu. Pokna pang tiling-timpang pak si demang, si dempluk, si ratu celmok dicium ku ibu jeung bapak. Eta putri jeung putra. Tuluy deui iraha kudu disatru, umur 7 tahun kudu disatru. Saena pisah tongah hiji jeung indung jeung bapak. Geus umur 7 tahun, isuk-isuk budak kesatru sina sakola ka SD. Palolokor budak kesatru sina sakola ka dinia. Ti peuting budak kesatru sina ngaji ka para ulama, ka para kiai. Terus di mana-mana ngaji ti peuting, di mana pulang ku ibu jeung ku bapak kudu dijemput. Sageus budak dijemput dongkap ka bumi. Nyarios ka jadi putra ka jadi putri, ujang nyai. Tadi beurang main piwaran ka sakola ka SD. Kitu teh bapak lain bendu, lain benci, tapi sugan we maneh teh baroga pangarti. Nu penting maneh sing baroga ilmu supaya hidup di dunia ulah rumamu, ulah hidup di dunia kawas tamu. Sagala teu ngarti lamun maneh bijil idit ka sakola mah cuman di mana saya pangarti mah di dunia teh jadi pribumi gitu. Ulah di dunia teh kan kumaha cek batur we kudu ngarti maneh urusan dunia bisa datang ku nyarita. Mun maneh boga pangarti pasti dunia datang ku sorangan. Tah kitu kahiji kudu satu teh. Kaduana nyata budak baru kana lohor tos di SD sakola deui ka dinya. Ngomong urang kana. Maneh balik ke SD teh sakola deui lohor teh ka dinya. Mak teh lain bendu, lain benci, sugane marane teh ngararti dina agama. Mun maneh geus ngarti dina agama, bisa ibadah ka pangeran maneh.
nyata Allah maneh teh jadi jelema anu sampurna mun bener-bener geus ngarti dina agama nu mata kuayahna tos lohor kudu sakola ka dinya ti penting maneh diberangkatkeun deui ini supaya ngaji ka ulama ka kiai kitu teh majeng abah lain benci sugana maneh teh parinu ku pangarti mun mitane pinu ku pangarti dina agama tantuna beureun bapak jeung ibu teh ka maneh bisa miguru akhirnya jadi katilukna sugan we datang bahasa nu katiluk nyaeta budak teh kudu piguru cek peribahasa mun maneh geus ngarti mah dina agama atuh abah jeung emak teh sugan bisa miguru ka maneh mun kitu jigana lucu muga-muga we urang saraya hiji budak teh kudu ratu teh kadua kudu satru katilu kudu dipigur geus pinuh ku didikan agama supaya urang bisa miguru ka dieu putra ka dieu putrina kajeun cek paribasa kudu munjung kana jadi induk kudu ngayuga kana jadi bapak kudu muja ka Allah Nu Maha Kawasa ari anakna pangge bisa di mana kudu kersa da hirupna teu aya pangabisa teh nya naon sabab kudu munjung kana jadi induk pikir atuh indung teh anu nganung beteungna kitu ki kamal lenung nanyak dibawa mudung dibawa berang sare kata si ibu baringana barang lieur teh tempok geus nanggung aya si aa ripu eta ka bisa di ibu nya kurang kudu ngayuga kana jadi bapak atuh pikir we ku saraya beteung indung dugi ka meledung eta di kompa saha tantu kudu jadi bapak nya kurang kudu muja kalau Maha Kawasa pikir ku saraya aya salira aya indung aya bapak aya dunia aya sagala-gala epan eta teh dijieun ku Allah Nu Maha Kawasa nu mawi pidol Allah anis kurli walidai kudu syukuran maneh teh ka kami cek kalau mah suci geun kudu syukuran ka indung bapa maneh deus hartina wargi-wargi supaya putra jeung putri bisa ngabakti ka ibu ramana bisa ngabdikeun diri ka pangeranana syarat dulur budakna ulah syek di alabur balik wajib sakolakeun masing jujur kana agama nu masyhur dari gama ulah lapur supaya putra teh ngarti jeung hade budi pakarti ka anak urang kedah taliti ngajarna kedah ati-ati supaya pinuh ku didikan sinareun adab-adaban tah indung bapa nu wajib mamatahan geura akhirna mah moal kasusahan mun teu tiasa ngadidik ku sorangan wajib kudu dipasrahkeun ka guru sakolakeun ka pondok pasantrenkeun supaya dipanggilikeun kana ilmu nu diparentahkeun kana ilmu nu maslahat pibikeun di dunia jeung di akhirat geura da kasepuhna ke Muhammad darat ulah misil kieu hanteu akur jeung nu bieu kana ngaji mah mangi campil teu cara ulin ka ditu ka dieu kajadian awewe loba nu geus ilahar kacoba ulin mah sakaba-kaba kana ulin mah ditebak teu kaop aya nu ngajak ribut dipupur di wedah jika tongo jika lebak komo mun aya nu nyamper dajan poek bari leueur ribut bae sok balingan di samping dibeber beheung dibeber kabaret sabari udud sigaret kalalaki ge manikulat klet dalalaki ngarah ka pelet malawani cawat ciwit kana pesta lalaki wani roronya nyokot duit dina kitab geus disebut awewe kitu taya beda kawas beurit awewe nu kitu salah anu kitu laku lampah matak dileungitkeun barokah ku Allah nu Maha Murah teu cara istri nu pinuh ku pangarti hormat ka salaki bakti ka nabi ngabdikeun diri ka Allah nu Maha Suci nu kitu istri terpuji di duniawi dan nanti pada hari urawi kitu deui ka pameget hieup urang teh kudu cepat dina ngalaksanakeun taat karobul ijab supaya selamat dunia akhirat bisa terdapat apan misil kieu teh ibu seueur lalaki nu teu balager
nu karasa seperti ka awewe ngan untar anteur, ka awewe ngan sumpar samper, sanajan tos gaduh bojo, baruk si eta mah karasepna ngan lalajo, teu kaop ayarana nu hejo-hejo, matana teh ngan hantem bae, tunya teh nu kitu teh tinggal nyirian lalaki ngaco, lalaki nu kitu salah, anu kitu lampu lakuran pak matak dileungitkeun barokah ku Allah nu ngamurah nu akhirna cekcok jeung pati goah. Saha pati goah teh bojo. Nya kunaon bojo make disebut pati goah? Ari pati teh tukang maenkeun, ari goah tukang ngajogo bari mere bunga. Nu matak hirup jadi salaki sing jaraah kanu jadi istri, istri ulah sok dinyeri, ulah dikabur ka mana kemeni, da moal aya di makhluk Allah anu paling aneh iwal ti istri. Naon keanehan istri beda ti lalaki? Keanehan istri bisa ngahirupan, bisa maehan kana kaboga nu jadi salaki. Kumaha jelema di alam kieu ari? Rata-rata lain diheulakeun pangarti. Diheulakeun teh aksi. Aksina menyetop ojek, ngajegak di jalan bari ngalejek, dina baha menyotan sigaret, dina pesak dongtot weloket, da awewe ngarah ka pelet. Padahal pesakna mah lepet. Mun ti peuting sing langkarak, sing cariwit sing galetak, teu kaop aya rokok batur nemprak, baru rokok batur dugi ka palebah beak. Buru-buru ujang kudu tolak ilmu, meungpeun ngora, geus kolot mageura, sok seueur lara, malah sok balelo sora. Kadukna mah ujang geus sepuh, tolak ilmu teh teu mampu, leumpang lagi rangkipu, kawas jalma nu boga panyakit lumpuh. Ta'alam pa innal il majainun li ahli wapadun wa inwanin wapadun wa inwanun likulil mahamidi. Hei kaum muda kaum mudi, buru-buru sing darek ngaji sabab eta pangarti jadi kagimbingan kana harga diri, jadi keutamaan karena masing-masing diri, jadi pamuji karena sakur pamuji sababna eta jelema boga pangarti. Moga-moga urang sararea terutama kaum muda sing bener-bener meungpeun koreng-ora neangan ilmu, sabab jelema nu boga ilmu tangtu darajatna moal saruha jeung nu bodoh. Hal yastawi ladina ya'lamuna waladina la ya'lamun, ceuk urang sarua moal darajat nu ngarti jeung nu bodoh atuh moal mulia nu ngarti mulia nu bodoh, tangtu mulia nu ngarti. Ari urang hirup teh hayang mulia hayang hina, tangtu hayang mulia. Mun hayang mulia kudu pangarti hirupna. Mun urang hayang mulia na dunia jeung akhiratna, ilmu dunia kudu boga, ilmu agama kobo. Sabae teu boga agama ngamuliakeun dunia, ngamuliakeun akhirat. Muga-muga anak urang sararea supaya jadi anak anu soleh, nyaeta sing ngaboga ilmu nu manfaat. Di mana-mana jelema pae pegat sakabe amal kecuali anu tilu, hiji nyaeta sedekah jariah, kadua boga ilmu nu manfaat, katilu boga anak anu soleh. Eta mah ngocor ganjaran ka indung bapa, teu boleh-boleh kajeun indung bapa geus paeh. Muga-muga we ibu rama urang nu tos aya di kieuna masih aya ridona Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Anu katiluna wa hulatauhu sholihin. Nu katiluna ciri jalma nu utama yen bukti eta jelema campur gaulna sarta jalma-jalma nu saroleh akhlakna. Cara contoh cau aya seuhan aya butiti, ta eta butiti pinter kajeun teuing butitina embung harga butiti hayang sarua jeung hargana seuhan. Cauna bergaul saturu jeung seuhanna. Di kilo satu teh 10 kilo, mun sakilo 3.000 dibayar we 30.000 teu pandang bulu supaya mayar seuhanna ya mayar butina moal sarua we 30.000 we 10 kilo dabungan satur euy. Nah cara contoh jelema bodoh na ngarti kajeun ting jelema bodoh cek abdi mah embung hirup harga bodoh hayang harga teh sarua jeung para ulama jeung para kiai gampang jampena sing nurui we nu bodoh teh jeung ulah jeung kiai. Kumaha nuruina? Nu ulama jeung kiai papatahna, anu bodoh ngupingkeunana eta teh satur harga sarua jeung kiai.
sakumaha pidawuh Nabi kun aliman mun hayang bagya jeung salamet di dunya jeung di akhirat kudu jadi ulama anu ikhlas ngamalkeun ilmuna. Mun teu mampu jadi ulama au muta'aliman kaduana jadi santrina. Lamun teu mampu jadi santrina au mustamian katiluna jadi tukang ngupingkeun papatahna. Ngan wala takun robian ulah jadi anjeun teh kaopatna sia teh hiji ulama lain, kadua santri lain, katilu ngupingkeun didikan ge teu kerasa patah lika pati rugi cilaka bakal dikusruk di akhirat ka neraka. Naudzubillahi min dalik. Jadi urang campur gaul teh sing bisa memilah jeung memilih mana soleh mana salah, jung bergaul teh jeung jelema soleh supaya urang ka bawah soleh. Bergaul jeung nu make minyak seumit kajen urang teu make ngambe wae mah. Batur nu beungharna urang nu teu bogana hayang sarua derajat jeung nu beunghar. Bergaul we jeung nu beunghar nuruy. Kumaha nuruyna? Anu beunghar gadung mobilna, maneh atuh bisa nyupirna. Jadi jika mobil maneh we jadi supir nu beunghar. Kitu eta cara contoh dosa ibadah sarua eta teh. Ayeuna rek salat maneh mah nu bodoh babacaana goreng, khusukna kurang alus. Itu ulama jeung kiai mah khusuk salatna, babacaana alus. Atuh ulama kiai nu ngarti jadi imamna, anu bodoh jadi makmumna. Saturuy we harga ulama harga kiai di akhirat salatna teh. Kitu tah cara contoh urang nu teu boga hayang sarua derajat jeung nu kaya. Atuh nuruy kanu kaya nyata batur mah mobil mah urang jadi supirna. Kapan kaya sarua? Atuh batur mah nu boga toko nah urang mah jadi pelayan toko. Kapan ciga nu bogana asal urang nuruy. Moga-moga urang hirup teh sing nuruy, sing bersatu bergaul jeung jelema anu bener-bener saleh. Lamun urang bergaul jeung jelema salah, batur tukang teluhna maneh nyobat ka tukang teluh dianggap wa anak buahna. Naudzubillahi min dari batur bangsatna maneh ngagaulan bangsa ditudih mah jiga bangsat. Naudzubillahi min dari muga-muga urang saeur dihirup di dunia sintiasa mempergauli jelema berharga muga Allah muga Rasul supaya urang bener-bener nyata menang ka pariluya ka bagian akhirat. Tuluy dia anu kaopatna wa ayakunariku fi baladihi yen bukti nu kaopatna ciri bagian jelema yen milik rizkina aya di daerahna. Di jelema bagian mah milik rizkina aya di daerahna, neangan rizkina aya di daerahna deui. Cek paribasa kolot baheula. Hujan emas di luar negeri, hujan batu di negeri pribadi. Mending kana jadi tukang batu di negeri pribadi daripada jadi tukang emas di negeri batur. Apan kajen sakala aya harta banda. Kuli luar negara mun saumur-umur kulitna bojo teu kacabak-cabak, putra teu kadidik, barang keakan kecuali lamun di luar negeri teh tibang neangan modal wungkul geus balik ka imah tah tong idit-idit teh kan itu. Jadi imah saumur-umur di pajabaan nu akhirna moal jadi kabagiaan. Tah muga-muga we urang sararea sing kagolong jadi jelema teh neangan harta banda nya teh ngaramekeun kampung sorangan, nagara sorangan supaya jadi jelema teh mulia dunia mulia akhirat. Da cek Imam Ghazali mah jelema tetep aya opat. Hiji aya saidun fi dunya saidun akhirat. Aya jalmi bagya duniawi bagya urawi. Sae teh nyata manusia hirup di dunia harta banda loba, komarana luar biasa, bari takwa kalon maha kawasa kuat. Eta ngaranna jelema bagya dunia bagya akhirat, nya kaya nya bertakwa. Hos maot iman Islam kabawa bersih tidak dosa nyata eta jelema bagya. Anu kadua sakiun fi dunia sakilo fi akhirat. Nu kadua da jalmi cilaka di duniawi, cilaka deui di urawi. Saha teh nyata jalma anu hirup di dunia eueuh pangoboga sangsara. Bari hanteu takwa, keur mah hirup malarat, katurut katimpuk jadi jahat. Bari dari cadu salat ngarasakeun ka masyarakat, ngagetkeun ka aparat. Hos teh sakarat bari rip-rip ku dosa baru iman Islam gitu ke bawah. Eta mah cilaka dunia cilaka akhirat. Nu kitu mah jadi ngaranna titeuleum di darat. Naudzubillah. Anu katiluna sakiun fi dunya saidul kairah. Cilaka di duniawi tapi bagya di ukhrawi. Sae teh manusia anu hirup di dunia mah teu boga ngan takwana kuat ka Allah Maha Kawasa kajen teu boga.
usum sholat, usum ngaji, usum getong royong. Jadi karena ibadah batu katinggalin batur kajian teboga usum maut iman Islam kabawa bari bersih ti dosa kita bahagia di akhirat. Anu kaopat jelema teh saidun fi dunya sakirun fil akhirah. Bahagia di duniawi tapi cilaka di urawi. Sae teh manusia anu di dunia gede harta, gede komara, ngan hanya kalah teu takwa. Kalau talak hirupna juga lah gedong sigrong, mobil ngadamong, ngan hanya kal hirupna sombong, gedungna bertingkat, istri naga opat, mobil mengkilat, ngan hanya kal jahat, hostes sakarat. Iman Islam teu kabawa, bari hipin ku dosa, iman Islam teu aya. Hos maut menghadap kana Maha Kawasa, man kakufuran jeung kakafiran eta cilaka di akhirat. Nah untuk bila pa amaman togo wa tarol hayat dunya fa inal jahim ayal ma'wa, maka pun setiap jelema nu lacur hirupna teu ngawarok kana panita Allah, teu ngawarok kana panita Allah, hanya hirup banting setir banting tulang sepak terjang nyukcuk walungan mapai wahangan mete terjang cakamalan eta semprek ceplak kajuk kajek kausuk kaesek kasukla kasek kasik kaslok dunia we dirontok akhirat mati deret jelema kitu titel harigna igelna koretna kantuna neraka jahim tempat balikna naudzubillah min dari muga-muga urang saraya sing nyeta bagian dunia bagian akhirat amin ya robbal alamin. Tah pribados nguningakeun tentang ciri kebahagiaan jelema muga-muga masing manfaat kasadayana khusus ka pribados umum kasaraya amin ya robbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.